Eta tah punukna digegel. Ku aing kunci teh kuat gowok. Lain geus aya ledug awut awut. Aya lima anjingna euy. Aing eta cikana datang deui ka dieu nu hideung geus certu geus curungut tuh hideung mah euy. Ah, ya lamun ti puting beak kabeh we aing. Ari baheula teh ari ajag teh kumaha eta Ari mitina? hartina ajag teh Heeh. harimau. Asalna mu asalna jalananana lamun mangsa lebaran malam tah kudu nurutan caran zaman kolot baheula. Masalahna tina malam. Tina malam eta masalahna teh. Puasa, oh. Nah, kok bisa kabawa kana malam kumaha judulna? Nah, eta. Ah. Ari eta teh hartina malam teh mah dalem. Oh, Tah, mah dalem anu di emah teh malem mah dalem. Oh. Tah, jadi anu jadi mawadahareun teh sina loba, sina aya wuduk, sina aya sagala ulah sareng zaman ayeuna meuli anu tirancah. Meuli ciki. Heueuh, Ayeuna mah cukup ku ciki. Naon hartina? Jadi tak asup ieu teh. Karena kudu ngawuduk teu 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 asup teu ieu. asup ieu. Jadi Teu, jadi model teu. Malam teh artina teh Mah dalem. Anu angatuasa kabeh nu aya. Yes, pokokna yes. Ditu di makam, Heeh. nu aya di makam kudu tabet. Oh. Tah hartina eta. Hartina eta. Heeh. Tah kudu diperegepkeun lah eta anak masalah malam teh salah. Salah sebenarnya. Eta, eta. Jadi ayeuna ngarembet kana ajag. Ah, tah baheula mah. Pak gede-gede, pak kuat-kuat. Ai ayeuna mah paleutik-leutik. Paleutik-leutik. Jadi ayeuna teh si anjing teh kalah nyanar ayeuna teh. Leutik milik. Liut milik, liut Ajag heula rezeki. ieu ajag ge heula ayeuna ulah jauh-jauh. Ajag teh Ah. hartina hayang barang hakan. Jadi Tah, eta anu teh malam karamat karamat teh ka kiri. Teu ka kiriman Teu bener. seueuhan. Heueuh, jadi gara-gara Budak nama ceurik eta teh hayang siki ti tajuk. Jadi inti nama ayeuna teh pedah Tina loba malam. Ajag teh tina malam. Malam. Jadi malam ulah marawa ciki. Heeh. Kuduna Jadi kurang ngawudu ka mampu. gede. Kurang mampu kudu pagede-gede mah sangu mah wuduk. Tah, heueuh eta berarti elmuna bener geus kapanggih eta. Diikralkeun Heeh, ka wangatuasa Ka kabeh menta salamat urang. Bener. Ai menta naon menta salamat. Menta salamat. Kakurangan barang hakana. Heeh. Urang Lain Kasihan. ku ciki. Heuh. Oh siki dan Mantap. kieun. Wuduk sangu, Wuduk sangu. Daging hayam bakakak. Heeh. Kan eta ge hayangna ge bakakak. Oh, heueuh. Aya meter artina bakakak. Heeh. Bener bener. Urang teh kudu mere sedekah, mere maweh setiap bulan puasa ka anak yatim, ka anak jama miskin. Bener. Model ka aing, aing jama miskin baheulana anak yatim kan aya aing mah. Ari ayeuna Geus ayeuna meuli sawah, ayeuna meuli kebon. Berarti atuh ayeuna teu miskin. Ye, kapan eta mah katesan ku waktu harita waktu baheula. Berarti ayeuna mah teu miskin deui. Anger tetap jama mah miskin. Miskin. Tetap miskin kabeh ge. Heeh. Di mana-mana ge jama sifatna miskin teh. Heeh. Urang teh ayeuna geus hartina di babayut. Di babayut. Heeh, Heeh. di olo-oloan. Di olo-olo. Ku pamarentah ku negara, urang dibere duit, urang dijeksi di segala. Tah beulungeun jadi baal. Ayeuna teh baal ayeuna teh. Baal. Eta kumaha hirupna? Heeh. Urang duit beak. Geus ayeuna mah jauh teuing ka dinya mah. Ieu masalah Tina malam, keur masalah nguruskeun ajag teh. ajag aing mah. Jadi tina malam. Heeh. Masalah malam. Masalah urang malam. Bu aing kekerbekan hayang madang, hayang ngasaan wuduk di masjid aing Da kalah diberena ge ciki. Mere siki, Heeh. anger aing capek gawe isuk-isuk subuh Jadi, segala rupa. Wajar wae ayeuna teh si anjing teh ngandar. Hah? Wajar ayeuna teh anjing teh ngandar ayeuna teh. Ah, ngandar ka mana-mana. Heeh. Di pilihan di jampean kudu kawung mal hade. Moal hade. Moal. Kuduna carana teh tadi Eta teh kumaha? kuduna lamun ayeuna kudu nanyakeun. Sia geus bukti nyata nanyakeun ka aing. Nya. Lamun di masjid aing ambek bakal euneur masjid. Tah gitu. Oh. Tah ayeuna aing lamun aya nu mere hayam kuning. Tah aing sanggup ngajaga lembur. Sanggup. Di Boga kumaha? Ilmu. Elmuna naon? Elmuna tina pakundangan. Ilmu kekuatan meuntas laut. Katenjo satenggara lautan dunia ieu. Mun bisa aya musuh ka dieu. Aing rek nancebkeun. Kalapa ading, endog sasiki di deket pos ronda. Heeh. Na kaliwon, ku sia suka nilik-ilik. Ilik-ilik ku aing. Salamet dunia di Cicalincing di mana-mana aya culik bisa Mogok. Mogok suling. Lamun aya ajag. Moal, Mogok ajag moal. Balik deui pulang ke jati, Balik pulang ke asal, asal mah ge salamat hirup di alam dunya. Bagus. Pare segala mulus berkah. Berkah. Moal hapa. Ayeuna hapa kabeh di Cisalak. Cisalak. Oh, hapa kamaian. Oh, eta mah kamaian atuh dah. Ih, kapan hartina kamaian sok aya nu alus. Pare teh bulan itu ngarah. Hartina dirangdegan teu nganggap ronggeng. Eta teh tadi syarat bumi, hajat bumi. Minum heula atuh. Tah, itu Oh, sok. Oh, koreng minum. Hajat bumi. Geus, geus. Geus, geus. Aing Geus, geus, oh, geus, ulah, geus. Budak jiga Allah poso teh. Geus Nyaho atuh. tasjid. Oh, geus atuh, geus, geus enos sapanggih Hamzah geus. Iyana Geus. Komariah Geus, Maulidan ini geus. wau. Aing geus capek geus lah yang nginum. Geus, geus. Nanyakeun. Heuh pan aing geus nanyakeun sagala geus jauh teuing aing lieur ngabandungan geus. Aing sugan cai. Geus. Jung salamet dunya ayeuna. Anjay.